Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdi bade nyaritakeun hiji dongeng judulna teh Sunda jeung Gunung Krakatau. Kacatur zaman baheula di Pulo Jawa beula kulon aya hiji kerajaan anu rajana Prabu Rakata. Sang Prabu gaduh dua putra, anu cikal Raden Sundana anu bungsu Raden Tokobrana. Carita mah Pulo Jawa sareng Sumatera teh ngahiji kumargi Prabu Rakata parantos mangga kerajaan teh dititipkeun ka putra-putrana. Teu dibagi dua belah wetan, Raden Sundana belah kulon Raden Tokobrana. Terus sang Prabu teh indit ngabagawan anu tempatna di batas dua negara nu dibagi dua teh. Anjeunna deung teu nyandak nanaon hidang guci pusaka nu dicanda. Hiji mangsa dina taun kagenep sang Prabu teh ngadangu yen putrana Parasya Raden Sundana ngarukru kerajaan Raina Raden Tokobrana. Sang Prabu teh cegah guci anu tos dieusi cai laut teh. Terus indit ka Medan laga kasambak dua putrana terperang campu atuh bendu pisan si ayeunana ningali ramana sumpung rebe perang liren. Dua putrana anu tarungkul teh nyaret anu sang Prabu teh langsung gaduh cegana guci pusaka teh. Terus cai laut anu dina guci dikucurkan bisa panjang atas dua negara. Teras guci anu teh kosong teh disimpen di tapal batas dua kerajaan teh. Ayeunana indit deui ka tempat pangtapanana teu lami eta batas anu tilas disiram cai laut teh ngajanggelep jadi selat. Nu kiwari disebut Selat Sunda. Menawi dinamian Selat Sunda lantaran Raden Sundana saraka hoyong wilayah anu Raina. Di ramana ngidamel wates nganggo guci pusaka anu cene dikucurkeun terus jadi selat. Tur guci anu disimpen dina wates teh ngajanggelet jadi gunung. Nu katelah Gunung Rakata atanapi Gunung Krakatau. Tapi itu sasakala Selat Sunda sareng Gunung Krakatau teh. Sakieu dongeng di abdi hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.